kade mantak bejakeun ka anak bejakeun ka salaki ulah wani-wani ninggalkeun salat leungit barokah hirup teu salat bapak sok bapak baratuk leungit mantak ciri urang boga akhlak ka Allah teh salat sebab salat teh bagian bentuk tina takwa nu kaduana ngadoa daek ngadoa ka Allah ieu mah salat teh bapak mah culeos batur mah Allahumma anta salam wa minka salam ieu mah lain bapak mah Allahumma lantas jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihil mujahidina linailis sa'adati wan najah. Amma ba'd, ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa muslimun. Faqala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni qad taraktu fikum syai'aini lang tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatidz wa asatidzah, para kiai, syaikhunal mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh majelis ta'lim, mudah-mudahan dijembarkeun manah milik rizqina. Kalayan tambih-tambih keberkahan ilmuna, berkah umurna, oge berkah turunanana. Bil khusus Sohibul Bait pangarsa Bapak Kiai Haji Among miwah kulawargi, mudah-mudahan langkung manfaat hirupna, langkung manfaat ilmuna, langkung soleh solehah turunanana.
Ais pangampih papayung lembur pangersa Bapak Lurah Ketua MUI BPD kalih LPM Babinsa kalih Babinmas Ketua Karang Taruna Desa Pasir Gadung, mudah-mudahan ieu desa sing dijantenkeun desa anu diberkahan. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, oge para ketua DKM teu hilap nu mawacai ka hareup. Mudah-mudahan sing panjang umur. Di tadi sasalah nguyek teu eureun-eureun. Geus teuing maeh nama sapaeh-paehna bae. Para panitia penyelenggara anu nembe ka kuping kadangu nalika sambutan inget keneh eueuh henteu. Henteu pasti. Baru nu sambutan aing ge bieu sambut ieu muka dieu mah. Ting denge teh henteu. Itu tadi ocrot bae. Gila aing lebih kang gitu mah. Atuh batur keur sambutan ocrot didinya. Eta bah bikang mah kitu teu lobaan mehna mah. Hiji jiga meri nusok endog teh abah. 2 entog 3 soang. Ai meri mah meri nusok endog teh apa? Anu sok endog hejo teh anu bebek eta. Bebek eta. Hiji kaos bebek nu kumaha teu kok manggih dahareun riweuh we haliwuh. Aya nu kitu aya. Bedil. Tuman. Nu kadua kawas entog. Ari gandeng mah henteu bah. Nyorok cok henteu. Ngan eta sungguh tating kecewis we. Ya. Dua. Nu katilu kawas soang bah. Nu kumaha kawas soang? Teu masinikeun kori, teu masinikeun sambutan, mubalik naik atuh haliwuh bae si eta mah. Laju pan kelebah ditanya, "Tas di mana, Cek?" Ngaji batur mah. Di mana ngaji? Haji Among. Kumaha cenah eusina? Pokona mah kitu we. Naon kieu ge nyanyi bae daripada ngomongkeun batur. Betul. Nyanyi ge halus aing mah sorakna daripada ece jiga empe gembol. Bo calager. Pak. Tuh, matak aing mah teh hayang nanya ka lalaki mah. Heeh. Cuek lalaki mah kitu, Bo. Teuing kunaon unggal ditanya eta lalaki mah responna teh ngulahek bae kitu. Disebut jelema teu ngajawab. Disebut patung da ngarokok. Banyak ya patung ngarokok atunya. Para sepuh sadayana hormateun disim abdi mudah-mudahan nu sumping ka dieu sing berkah umurna. Dihampura dosana. Ieu efek leutikan saeutik komo anu aya dina kontrol panggung. Sebab aing ngomong jiga di jero guha. Palih mana ya operator sound system? Ta. C low poho deui aing naon bieu. Nu sumping ka di efek sia mah. Nu sumping ka dieu mudah-mudahan dihampura dosana. Mulang ti dieu mudah-mudahan hatena diruhaikeun ku Allah. Ruhai ku ilmu, ruhai ku iman, ngajenggelek ngabuah jadi amal soleh.
lantaran jalma anu iman, anu boga ilmu, anu iman boga ilmu tuluy amal soleh, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Saha jalma anu amal soleh ti golongan lalaki atawa golongan bikang, sedangkan eta amal soleh didasari ku keimanan semata-mata mengharap ridho Allah, Allah bakal mere kahirupan anu sae. Hoyong hirup nu sae, hirup nu sae teh hirupna barokah, geus maotna oge barokah, buktina menang panghampura Allah. Atuh pan beungeut-beungeut urang kieu mah pan tukang ngabarohong kabeh nya. Atuh asal jeung aing pan aing nyebut ge beungeut-beungeut urang. Bahwa mudah-mudahan kilang kitu ge urang dibere kesempatan kanggo tobat, amin ya robbal. Sadayana kumpul ngariung dina ieu haflah mubarakah, yakin lain karena ayatna kiruhai, lain tapi karena urang kabehan mika cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak cinta ke Nabi? Ibu cinta ke Nabi? Saya pun demikian. Sungguh karena dia ngajedog lah yang sok poho. Sungguh karena dia aku di depan Anda memberanikan diri datang bersilaturahmi. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, yakin kita tidak akan pernah mau mengorbankan waktu kita dan pekerjaan kita untuk duduk bersama di sini. Betul? Leres. Coba rek nanya eta ulang tahun urang aya jalma bebeakan model kieu. Ulang tahun urang. Mun ulang tahun aya jalma datang. Wah. Boro-boro batur salaki ge teh ingeteun teh henteu. Kakaknya ho eta ingat ulang tahun pamajikan. Dah, bororah ulang tahun pamajikan. Tanggal perkawinan ge teh nyaho. Atuh poho deui ai nyeng celek beuki. Bo, ieu mah urang kabeh inget karena kelahiran Kanjeng Nabi, nepi ka urang wani ngorbankeun waktu, wani ngorbankeun ninggalkeun pagawean, bahkan anak ge ditinggalkeun di imah. Nah jika sora aing eta mah di dinya. Mudah-mudahan nu sumping karena cinta ke Kanjeng Nabi awalan wa akhiran Allah maparinan nasib sareng nisob jaroh ka tanah suci, sehingga lamun urang maca sholawat di dieu mah urang asa ngambang, tapi insya Allah urang maca sholawat di payuneun makbaroh Kanjeng Nabi, di payuneun Kanjeng Nabi di dinya di raudhah, muga-muga tinekanan, muga-muga kasampean. He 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 ha Allahumma sholli wa sallim ala ai hadroh ngacedog wae la ilaha illallah. Ai moal main baralik sia teh. Dulu kalah udud situ mah deuleuh. Oh. Lain sungut jika keur melum bata deuleuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahil salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma
fi ilmi lahir salatan daimatan bidawami mulkillahi sholawat salam tetap padamu engkaulah sang nabi penyejuk hatiku betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu datanglah wahai sang kekasihku hadirlah dalam mimpi indahku Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ibu nurutan henteu cing hayang nyaho nu rumah sabikang nurutan Allahumma bagus Pak siap nu ngaroko paehan rokok nak lain jelema na Allahumma wa maulana Muhammadin adadama luwih bagus atuh heuh nu aya soalna nu beda ieu mah bikang nu ieu mah nyora nu ieu mah beretem da iya nyaho teh salawat nu bieu nyaho teh hei nu bieu nyaho teh apal henteu beh usora anu bieu mah arek nu babari arek nu babari arek nu babari ulah nyecerikeun haji ulah nyecerikeun cicing ih geus teh ngaji mah bagian haji geus teh ulah nyecerikeun cicing keur bisnis ieu mah nu babari tu dua bagus anak-anakku di dieu mah bungahnya datang kayu mah atuh pusing deui harua teraskeun Bo sudah ceria sudah geus poho kanu di imah oh. Urang kabehan kumpul ngariung mudah-mudahan riungan urang ieu jadi asbab wasilah urang kabehan ieu pantes kenging syafaat Kanjeng Nabi
Oge kunaon sih urang cek kudu maca sholawat sebab sholawat teh bagian daripada satu warna jalma nu cinta ka Kanjeng Nabi. Anapun bentuk cinta urang anu real anu nyata nyaeta sakumaha dawuh Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wallahu a'lam bimuradi. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad in kuntum lamun bener-bener bukti eta maranehna tuhibbunallaha eta mika cinta ka Allah fattabi'uni tuturkeun Kanjeng Nabi tuturkeun kaula tuturkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tan wande eta jalma tetela bukti nyata bubuk roti kana mata-mata bukti kalawan nyata jalma nu nuturkeun akhlak Nabi eta cintana ka Allah cintana ka Nabi teu kudu diragukeun. Karena cinta bukan sebatas dari kata-kata, melainkan cinta itu butuh fakta. Lain masalah sembewe ieu mah. Masalah bukti urang. Leres cek? Leres Pak? Nya. Model bapak ge baheula kapan ngolok bikang. Kumaha carana eta supaya kacang bawa balik ka imah? Ih, atuh lalaki teu bawa kacang mah urang rungsing ieu. Naon? Cicing ieu mah keur ngurusan lalaki. Tong pipilueun kacang mah. Bo, Pak. Pak. Ikos di leuweung. Atuh urang ge baheula ngolo pamajikan pan beak kadae ku hayang dipercaya ieu. Betul? Engkaulah satu-satunya wanita yang kucintai dalam hidupku ini. Engkau adalah tujuan di setiap langkahku. Dan engkaulah yang telah mencagerkan. Prat-pret kumaha. Engkaulah yang sudah mencagerkan hatiku di kala gundah gulana. Satu-satunya wanita yang kupikirkan siang dan malam hanyalah dirimu Wati. Ayah si Wati ayah. Cewati ayah mana Cewati Ceedah ayah si Nining ayah Nining engkaulah satu-satunya wanita yang aku pikirkan siang dan malam walaupun sakapeung sok ngamusingkeun ku hayang dipercaya tapannya gitu eta salaki ece. Kapan geus kanyahoan salaki ece mah baheula pan boya darat. Ayeuna mah sabot ngaji jeung Haji Among jadi boya hijrah. Tekop mendak janda, halau ahwat. Ayo baheula mah halau cewek cenah. Pan boya nu geus hijrah, halau ahwat. Aduh, saya boya mah boya wae. Bo, maka cinta urang ka Kanjeng Nabi oge ku butuh bukti. Naon sababna? Kunaon urang kudu mika cinta ka Kanjeng Nabi? Kaifala nuhibbuhu? Bagaimana kita tidak cinta kepada Nabi? Huwallazi ja'ana bil huda. Nabi datang ka urang kabehan bari mawa pituduh. Pelantara Kanjeng Nabi urang kabehan bisa menang hidayah. Pelantara Kanjeng Nabi urang kabehan bisa mengenal Allah. Huwallazi ja'ana bil huda ay huwallad lamanal iman. Kanjeng Nabi batuk minum keramik jika sakit berlanjut gebugan dokter. Huwallazi allamanal iman sebab rek teu kudu cinta kumaha urang ka Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi nu geus ngajarkeun iman ka urang. Pak, Allah mika ridho ka urang ya
Allah bakal mikarido ka urang tilu perkara, jeung Allah bakal murka ambek marah ka urang kana tilu perkara. Selama urang milampah tilu perkara, Allah bakal ridho ka urang. Tapi sabalikna, lamun urang migawe tilu perkara nu sejena, Allah bakal benduk ka urang. Boro-boro dibenduan ku Allah eta urang ka, dibenduan ku indung we, dibenduan ku kolot, teu ngeunah eta hate urang. Betul teh? Gampang eta mah ku kolot ka. Boro-boro urang dibenduan ku Allah. Nya. Sugan aing keur naon. Horeng. Kolot-kolot ngemain Mobile Legend. Aduh. Alhamdulillah. Masya Allah. Masih ingat pesan beliau katitipan ku Haji Among. Kumaha sing kaharti ngajina bari rame. Ai ngaji hayang rame, ai parab cai herang. Pak, aya tuangeunana Pak? Tuangeunana aya? Kopina aya? Kunaon aing eueuh atuh. Atawa banget aing ketempona ku Haji Among jiga cupang meureun. Walaupun demikian tidak menjadi soal. Yang penting nilai kebersamaan kita, betul? Innallaha yardha lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Sesungguhnya Allah akan meridhoi dari kalian 3 hal dan Allah akan murka dari kalian 3 hal. Hiji, fayardha lakum an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'an. Hiji, Allah bakal salilakna ridho ka urang kabehan, ka urang Ciamis, ka urang Tangerang, ka urang Balaraja, ka urang kampung Pengkolan, Desa Pasir Gadung, Cikupa, Tangerang. Allah bakal ridho ka urang dieu satungtung urang dieu teu migawe musyrik. Teu migawe musyrik. Kenapa? Karena Allah itu maha Allah maha cemburu. Kakak neuleuh kang kakak. Uplek 2 anjing RT. Mun teu dirantai ta RT isukna. Naon sebabna? Cemburu. Teteh neuleuh status lalaki, status salaki teteh dina WA. Jeung saha? Jeung popotongan. Jeung saha? Jeung Rangda. Jaba Ima Rangda teh kolot nama Ima Rangda teh. Kolot KTP. Rangda KTP apal? Kolot tapi pulen. Penteteh panas hatenya. Barang balik ka imah katurug-turug eta dina naon? Katurug-turug dina jaket salakot seungit eta minyak bikang. Kumaha cek teteh? Gara-gara minyak itu hari-hari ku cemburu. Aku takut. Gara-gara rambut itu hari-hari ku cemburu. Engkau bohong. Ada rambut lain. Rambut. Nah, ari kieu mah aing atuh wani saeutik. Fix berarti Kang Haji Among ieu mah aing jeung jamaah kabeh atuh edan saruana. Atuh edan nya kabehan mah urang atuh ngeunah. Betul? Laras? Atuh edan mah kabehan ge atuh ngeunah. Komo lamun soleh ka
komo lamun soleh kabeh lantaran lamun saurang yang celing jalma soleh cicing di lingkungan jalma nu teu soleh asing eta. Warajulun solihun ma'a qaumi suin eta teh seolah-olah al gurbata eta teh terasingkan lalaki soleh cicing di lingkungan jalma nu teu soleh nu goreng eta terasingkeun eta teh. Sok nusok istiqomah ka masjid jeung nu tara cing di lembur lolobana nu osok nu tara nang ning nang nang ning nang eta di lembur lalu mana ka masjid atau masjid makana eta urang di Mekah mah di Mekah di Madinah lamun teu ka masjid rugi naon sababna di ditu mah lolobana ka masjid keceh-keceh eta jam 8 balik di Madinah di Masjid Nabawi kunaon jam 10 geus beriek deui ka masjid caing jelema idah ngajedogna ari di dieu wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fi masjid cicing di lingkungan jalma nu tara salat berjamaah asing eta masjid aneh ongkoh dijieun tapi teu diparake aneh dijieun alus teu dipake aneh teu kaos keur hayangna ih kot nyalair di jalan kot nyair barang dina peresmian ku bupati Masjid Asyairiyah keur hayang mah keur hayang proposal dialung-alungkeun unggal aya musafir di penta giliran musafir kiih ka masjid dikunci haram jadah tante ih cak aing eta masjid milik umat atau milik panitia masjid make dikunci segala rupa eueuh memang esensi na urang eueuh kabeh ogenan geus kana ieu mantak wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fi berarti lamun masjid cicing di lingkungan jalma tara salat berjamaah asing eta masjid ongkoh menang hayang nyieun musyawarah deui rapat deui atuh geus jadi mah biasa bae pemain inti atuh eta mah tak nongora kamarana hei naon eta masjid markas aki-aki ih disangkana masjid teh mabes aki-aki meureun markas besar aki-aki mentak bejakeun ka salaki bejakeun ih melotot ka aing bejakeun ka salaki lain ka aing melototna ka yuh melang beja naon ih dieu aya naon yeuh ek ngomong naon sia ieu mah cenegeh ceuk saha ih cenegeh ieu mah oh naon gerang ngomong sia ngomong naon yo cenegeh ka panggoreng-gorengna lalaki cenegeh naon saumur hirup cenegeh sia tidak cenegeh wae naon cekek wae sakalian panggoreng-gorengna lalaki cenaka saumur hirup jarang asup ka masjid sakali asup ka masjid panghareupna alabatan imam paeh arek kakak asup ka masjid ngadaguan paeh arek ih cungar cengir haram jadah deuleuh diomongan sama lalaki kucap kiceup ka mumpung keur hirup urang eta urang keur hirup mah sanajan nyeri suku ge eta ka masjid ih salengkah ngahapus dosa salengkah nganaikeun darajat matak deuleukeun jalma nu tukang ka masjid mah luhur darajatna ge moal aya nu wani ngalalaworakeun sanajan miskin anapun jalma nu ngahina poek hatena yakin lamun aya jalma nu ngahinakeun tukang ka masjid jalma nu ngahina tukang istiqomah gawe ka masjid ngamakmurkeun masjid ngahina ka si eta maka poek eta nu ngahinana lain ngahina nu tukang ka masjid tapi nu ngahinana poek hatena ieu aing nyarekan saha sabenerna bo bijakeun salagenya maka kunaon cek urang tadi teageun hayang dipikarido ku Allah hoyong dipikarido ku Allah lamun hoyong dipikarido ku Allah tancebkeun iman innani anallahu sesungguhnya aku ini adalah Allah lamun hiji ayat kapihlaan ku kecap inna huruf harpun
tangsibul isma wa tarfa'ul khobar bimakna taukid eta berarti Allah keur berupaya Allah ngeresakeun keur nancebkeun informasi kana hati urang supaya jadi hiji keyakinan innani sesungguhnya sanyana saestu lain saya huntuna kade saestuna sanyana kami teh Allah la ilaha illa ana eueuh deui pangeran angin aing cek Allah atuh gagah ieu Allah mah rek teu gagah kumaha Allah geura eta cau nu di dahar nu di hareupan ku kakak ka ih buah molor aing mah henteu atuh eta cau nu di hareupan ku kakak tah di dinya jeruk sok geura pikiran ku kakak kumaha eta Allah nyiptakeun cau sok jelema melak cau sok geura tingali non eta urang non urang nu ngabuahan hei sok kadang jelema melak cau aya nu buahan aya nu henteu ieu nu ieu buahan moal cauan mah heueuh da cau lain buah sok tangkal naon oh bebadean tangkal naon heeh cangkangna koneng jerona putih nu apaleun monyet naon si eceu cau makanya kalau orang lagi ngomong dengein sok geura akang ningali tangkal cau cep leos we ku akang teu diurus teu kumaha leos tos tambah tuluy pedeg daunan pucung hul jantung pucung hul kembangna naonna pucung hul cauna tuluy eta cau asak tuluy eta cau amis logika urang udag na iraha Allah ngasupkeun gulana sok laju eta teteh nguyup cai kalapa osok nguyup cai kalapa amis henteu sok pikir ku logika na iraha Allah eta neundeun cai kalapana di pikiran ku urang sabutna heula atawa batokna heula dagingna heula atawa caina heula bah aman oh oke tenang bah tenang aing hariwang ya ih jalema mah kumaha jeung babarenganana lamun cicing jeung nundutan kabawa nundutan aman bah sial aing cek manehna aing nyaok ieu mah mal naik aing cenah ini parah ini parah ini entah siapa yang salah jika anu kasurupan itu kan sok geura pikiran ku urang ku akal urang sok pikiran geura ti iraha eta Allah neundeun caina ti iraha eta Allah neundeun dagingna komo aya bandosannya bakal kalapa teh ya tuh maka ketika orang mikiran kumaha Allah nyieun kalapana kumaha Allah ngasupkeun caina katarima dibenerkeun ku iman nya moal aya nu sanggup nyieun nyiptakeun ieu kalapa lamun lain Allah didinya urang musyahadahna neuleuh kalapa kadeuleu afal Allahna lain dat Allahna tapi afal Allahna pagawean Allahna eueuh nu sanggup nyiptakeun kalapa kecuali Allah bahkan yuk tingali dina awak urang yuk mana tangannya mana ayo angkat anak-anakku cicing pan itu sekolah puad oh paud anjay saya tak balas dendam ke aing minum semen cenah Bu mana tangannya mana yo tolong coba
apa namanya? Cekelin ke hulu. Oh, naon atuh aing pangbantuankeun coba. Coba naon bahasa Indonesia cekel? Sok pegangin. Ke kepala pegangin. Bo, dina sirah urang aya otak di jero aya. Baroga otak teu? Mun baroga cicing ulah gandeng. Nyuraknya. Embong disebut boga otak mah. Bo, dina sirah urang aya otakan. Sarua bapak ge. Baroga henteu. Aya otak di jero hulu urang. Ternyata dina susunan struktur otak urang teh aya saraf anu bentukna leutik, tapi eta saraf teh memerlukan darah anu dina waktu-waktu tertentu. Sabab lamun eta saraf teu kausian ku darah, yakin eta bakal nundutan. Duh, parah ieu coba kopi ieu. Aing hariwang ieu. Aing mah lamun bareng jeung nundutan ieu mempaurkan pan. Henteu cepanya. Oh, henteu. Siap. Oke. Supaya tenundutan bah, minum ini dulu. Minum. Oke, bah. Oke. Nipis madu dipersembahkan oleh Tah, ieu kanggo Abah Kiai nu ieu. Iya, baik gitu. Atuh aing mah cager ieu teu kudu nu kararitu aing mah. Eta mah jeung hakana nu gering eta mah. Bo, geus gani ulah haliwung bae geus. Eta dina awak urang Bu, ternyata beneran saha jalma man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Saha jalma anu nyaho kana dirina yakin tan wande nyata nyaho kana pangeranana. Yuk. Ka mana gitu. Yuk, geura tingali ka dieu. Dina sirah urang aya otak, dina otak urang aya struktur saraf anu leutik. Kapendakna teh ku Dr. Fidelma Oleri urang Amerika. Ahli saraf. Percaya teu? Mending percaya daripada kudu nyusul sia ka Amerika. Geus mending percaya geus lila aing nerangkeun. Pak Kiai percaya? Nya alus. Abah? Percaya. Tes orang tes. Lamun teu kaharti berarti nundutan manehna. Bo, eta dina otak urang aya saraf anu leutik, ruangna leutik, tapi sanajan kitu eta dina waktu-waktu tertentu butuh asupan darah. Ngan aneh disuplai ku jantungna teh eta mah teu bisa keur nyaring, teu bisa keur ieu waktu-waktu tertentu iraha waktuna supaya urang gampang ngingetna, supaya urang dieu gampang emutna, mudah untuk diingat. Simpulna otak urang sapoe sakali teh kudu disuplai 5 kali eta. Sabaraha? 5 kali eta darah kudu nyuplai sarafna eta dina waktu-waktu sholat, terutama wanci subuh. Nah ning barakaya ning eta urang matak lamun nu kaburangan teh berarti teu kanaon. Lamun teu salat subuh berarti teu kanaon, teu kasuplai. Lamun lila atau lamun waktuna terakumulatif, abahnya ho akumulatif eta atuh eta parigi ngarapatan kertas teh ya. Oh double tip eta mah nya. Lamun bah tuh nyerikeun abah tuh si itu dulu. Bah cucungahnya bahnya bedil sih bah. Sehingga orang lamun geus lila waktuna terakumulatif bertahun-tahun
Otak orang teu kasuplai darah lantaran lila teuing ninggalkeun salat, itu akan memicu berbagai komplikasi penyakit. Hanu mantak ka urang sadaya, urang pasir gadung. Ulah sok coba-coba. Olah wani-wani ninggalkeun kewajiban salat, sebab salat lain jeung Allah, salat lain jeung Kanjeng, tapi salat jeung saha? Jeung urang sorangan. Cemaya cetitin ceyo cewati. Lamun aya jalma henteu salat, tetela eta jalma geus nganiaya dirina sorangan, geus dolim ka dirina sorang. Kahandap atuh ceungan. Hargaan ceuli batur atuh. Ih, jagreg gitu. Men kakak teu salat, teteh teu salat, sarua jeung nganiaya sorangan. Teu mantak runtuh kerajaan Allah, teu mantak runtuh kapangeranan Allah. Sebab ceuk Allah, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Maka kudu ibadah anjeun ka kami. Maka korelasi antara ayat ieu jeung dongeng nu tadi, wa aqimil sholata lidzikri, salatlah kalian, kerjakanlah salat untuk mengingatku. Nu inget teh naon? Otak, akal moal bisa inget ka Allah, lamun moal eling ka Allah, lamun akal urang gering. Akibat gering eueuh teu kasuplai darah. Kunaon? Sebab urangna ninggalkeun. Nu mawi lamun keur sujud asren ka lamun keur sujud asren, cek bahasa agama nama tumanina. Ih mah salat ku ngayek-yek jiga hayang macokan pare. Eueuh. Maka salat mah ulah salat ulah kapilan ku batuk. Waalaikumsalam. 3 jam ya? Iya. Yeah. Thank you very much. Thank you for your attention. God bless you. Tonight we are together. Hayu sia seru keder jeung aing. Eta mah jalma hampuraeun kitu mah. Teu ditirag ieu keur leutik. Bo. Jadi urang salat, urang ibadah ka Allah teh ternyata keur miara, keur ngajaga, keur ngaraksa urang-urang keneh. Jadi neraka teh lain di akhirat teuing, urang hirup tapi awak geringan, urang hirup tapi tanaga eueuh, urang hirup tapi lemah. Cing. Asa di neraka teu? Asa di neraka. So, mulora hayang urang iluin ka mana mende, hayang salat, hayang ngaji ge batin ceuring, neuleuh batur ungkud-ungkudan, neuleuh batuy naon, neuleuh batur. Naon ngaranna teh? Ngalabring, neuleuh batur ngalabring ka Majelis Taklim Haji Among, neuleuh batur bring ka hilir, bring ka girang. Saya mah ngajogruk, ngajongkeng da gering, cing asa di neraka teh. Tah. Matak salat urang saknyana mah keur miara ngaraksa urang. Di samping urang eling ka Allah, awak urang oge kabawa sehat. Nalika urang sujud Allahu Akbar, disitulah jantung memompa darahnya, kemudian menyuplai saraf yang ada dalam otak itu numutkeun
keterangan anu disebutkan ku dokter Fidelma Oleri, ternyata hanya beberapa saat saja jantung memompa darahnya dan menyuplai darahnya ke saraf tersebut, dan itu pun tidak terlalu banyak, hanya dalam waktu-waktu tertentu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Makanya mi HP ulah sok pindah-pindah teuing. Ieu mah kot ngudag dunia ninggalkeun salat. Ih, loba duit awak gering jeung naon? Betul? Kade. Cenah cek ece, hirup teh balangsak, hirup teh nalangsa teu kaos batur. Heuy. Listen to me, okay? What I talking about? Ngarti henteu? Ya. Sing ngarti zaman kiwari. Apal-apal dog atuh. Atuh anjing, dog. Anjing leuleumpangan, laladog. Anjing diuk, nagog. Anjing cicing, ngajed. Salah kita usaha, baled. Lanjut. Dengein. Al-huznu fi umuril muta'alliqati bid-dunya sara mudliman fil qalbi. Kasusah kasedih urang karena mikiran perkara anu cumantel kana dunia, atau urang hate urang ngarasa susah gara-gara dunia, urang mah susah kawas beda jeung batur. Urang teh mikiran dunia hayang sarua jeung batur, nepi ka sedih awak teh, nepi ka ngarasa urang teh didolim ku Allah, nepi ka urang ngarasa teu diurus ku Allah, maka kasedih mikiran dunia teh cek Rasul mah soro mudliman fil qalbi, matak jadi sabab hate teh poek. Naon cenah? Mantak jadi sabab poek hate. Teu poek kumaha? Beurang penting urang mikiran dunia nepi ka subuh kaberangan, zuhur di perjalanan, asar kerepotan, maghrib kecapean, isya ketidur, subuh, zuhur, asar nundutan, maghrib capek. Ai ka anak mah bapak ngaku ka anak mah jang ka masjid hayu jeung bapak aing mah capek. Aya nu kitu? Aya salaki pun kitu? Bedil. Cek aing ge cek lamun keluar imah babacaan bisi nang nuturkeun jurik nangka batur mah geus anggeus deui eta mah rek mulai deula moali lagi kiih geura eta mah geura aing maneh bikang eta bikang aneh aing mah cek urang mah seri bae ulah bari ngagebugan tonggong baturnya bikang eta pagawean. Ada lalaki mata raki gituanan cek. Nah lagi gituan lagi. Ih. Ayo. Makanya orang kudu sebab salat eta bentuk ibadah orang. Dengan salat hati kita mengikis kesombongan, mengikis segala bentuk penyakit rohani, penyakit hati, iri, dengki, sombong, kakikis kunaon. Sebab orang mengilhami, meresapi dan menjiwai ketika orang bersujud di atas tanah, engkau berbisik di atas bumi, tapi suaramu sampai ke langit ketujuh. Makanya eta orang boga kasusah hirup, lain bebeja ka jalma, cantang tuh jalma nulungan, mending bebeja ka Allah. Geurah sujud 2 rakaat kakak.
ajaran penting ieu ajak pamajikan ku kakak teu percaya mah keureut tah ceuli si abah atuh ngeunah bae ceuli aing aing rek balik kedeung deui sok ce ajak salah kita teh ka heueuh nya ieu urang hirup susah bae jeung susah boa heueuh urangna teu syukuran tah geus ulah teh nyalahkeun batur ulah teh nyalahkeun salah tanggal kawin segala rupa salah ieu ka kumaha ge urang baheula kawin salah tanggal ja urang kamari ieu kamari maksa urang kawin bulan Sapar deuleu suudon kana bulan Sapar deuleu sasapareun ieu hirup urang ka ieu kumaha ge ieu urang katulah ieu urang cenah nek cenah nek geus tatanya cenah cek Haji Among cenah ieu pantona urang salanyang hareup ieu ai kitu kumaha cek Haji Among atuh pantona kudu ulah ka kulon ka hilir cenah bebejan kitu atuh boga duit saeutik batur mah pake modal usaha pake ngahadean panto menang sabulan gering deui kot imah raje tapak panto atuh percaya teuing kana eta euceuk mata toyur bo kade ajak salaki ka naon urang nyerah yuk nyerah kumaha dia urang nyerah ka Allah supaya Allah narima kesalahan urang sebab istighfar teh fungsina dua hiji nyaeta ngahapus dosa dua likasrati rizqi hiji matak ngahapus dosa dua matak mukakeun ngalobakeun rizki man aktsaru minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib saha jalma hirupna dawam istighfar dawam tobat maka jaminan ku Allah tilu perkara hiji setiap boga kasusah diganti ku kabungah min kulli dhiqin setiap rupek hatena ripuh hirupna makhrajan ku Allah bakal dibere jalan keluar dituduhkeun ku Allah terakhir warazaqahu min haitsu la yahtasib bakal dibere rizki di luar perhitungan urang di luar sangkaan urang mah nyangka bijil di Haji Among horeng mah bijil di Haji Udin tuh bo makana beda jeung al huznu fil umuri muta'alliqati bil akhirati kasedih urang mikiran naon mikiran nasib urang di akhirat soro munawwiron lil qalbi lamun urang hirupna sedih nalangsa unggal peuting ingsreuk-ingsreukan sedih naon sebabna mikiran kalakuan urang mikiran dosa urang maka soro munawwiron bakal bukti eta jadi kasedih kasusah mikiran akhirat teh jadi cahaya dina hate hawana teh hayang sedekah bae ya Allah Gusti nu agung lamun neuleuh rangda teh hayang mere bae hawana hawana teh komo rangda Hitachi teh nya hideung tapi cihuy nyaho euceuk cihuy hideung nama tapi cihuy doang Gatot nyaho euceuk Gatot ma nyaho Gatot tina naon Gatot tina dangdeurnya kumaha tah nyieun Gatot oh di poe teh di jero hateupnya di luhur hateup ka hujan ka angin eta nya heueuh beuki lila beuki hideung nya ajupan Gatot mah beuki hideung beuki cakial legit matak euceuk kudu syukuran kebenaran salaki euceuk mah hidang berarti salaki euceuk mah legit salaki euceuk mah berarti cakial nya kapan heuh ai Gatot nu bodas keneh mah panjagreg teu ngeunah Gatot di Parud Kalapa teh ka Haji aya keneh eta budak kiwari aya keneh tong dileungitkeun eta makanan leluhur ieu eta mah turunan nenek moyang eta mah oh nenek moyang hirup keneh tah eta mah turun temurun eta mah tong dihileungitkeun eta mah naon sebabna titi mangsa eta aya nu kolot-kolot urang baheula eta Gatot betul ngeunah eta Gatot hideung cakial
Madak lamun di imah nu salah kita teh geus teu cakial tunda dihateup. Oh, cakial henteu modar nu aya. Batur dehidrasinya. Tos tong kamelinaan. Astagfirullahaladzim. Teraskeun, Bo. Heeh, baik sareuri mah tapi bari bebeunang. Sing aya bawaan balik. Pokokna mah mulang ti sing aya meunang babawaan. Nanon los sendal batur bawaan ka ditu. Nah, gitu. Eta bikang nu diuk di tukang eta make ampar henteu. Itu nu itu make. Lain kunaon Kang Haji aing mah. Sieun lamun bikang diuk adak jeung taneuh. Bisi kacangna sirungan. Atuh ho mena diuk 2 jam dina taneuh jeba basuh kieu mah. Ih, atuh kumaha kacangna jadi toge si eta. Aman ce aman. Heeh kajen ari aman mah. Heeh. Lalaki ge sarua eta ulah diuk dinu basuh. Lamun endog cicing dinu tiis cing calang sia endogna. Tuh. Tah, ngan aing mah sinergi ieu mah. Nu endogna tereh netes mana di jero masjid. Saya tah mah jeba haneut, jeba kalampuan. Deuleuh bakal megar saeutik deui ge. Komo eta mah. Balik ka imah, oh geus culangong bae kieu. Megar ge mehna mas netes. Nganu karunya mah itu jaba poek jaba tiis. Cing calang eta mah. Bo. Ieu ngaji naon di pika endog dibahasnya. Hampura. Bo. Kade. Tapi eta urang. Jalma anu ibadah anu naon jalma anu tadi disebutkeun salat teh eta ciri urang boga akhlak ka Allah. Nah, sebab innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Rasul diutus teh keur nyampurnakeun akhlak. Ciri jalma boga akhlak teh daek salat. Sebab salat teh bentuk tina katakwaan. Ulah nyebutkeun takwa lamun tinggalkeun salat. Heuy. Ulah nyebutkeun takwa lamun tinggalkeun salat. Jalma boga akhlak ka Allah eta cirina daek salat sebab kewajiban urang kabeh eta kudu boga akhlak. Akhlak ka saha? Hiji ka Allah, 2 ka Rasul, 3 ka sesama. Hiji Allah. Hiji akhlak ka Allah, 2 ka Rasul, 3 ka sesama. Tuh. Aya jalma geuning ka jalma daek nanya sumeah barang bere osok tapi salat tilok. Aya nu kitu? Eta bedileun keneh jeung sarua. Ai barang bere mah osok tutulung bantu ka batur osok, tapi ibadah mahdohna salat kakaitna teu dibawa teu dilakonan. Tuh. Bo. Kade. Mantak bejakeun ka anak, bejakeun ka salaki, ulah wani-wani ninggalkeun salat. Leungit barokah hirup teu salat Bapak. Sok Bapak baratuk. Leungit. Mantak ciri urang boga akhlak ka Allah teh salat. Sebab salat teh bagian bentuk tina takwa. Nu kaduana ngadoa, daek ngadoa ka Allah. Ieu mah salat teh Bapak mah culeos. Batur mah Allahumma anta salam wa minka salam. Ieu mah lain Bapak mah Allahumma lantas jalan. Batur mah ngadoa sila heula. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kumaha Bapak mah subla. Ngadoa heula Pak. Nu katilu ciri jalma boga akhlak ka Allah sok dikir. Anteng dikir tenang sehingga manehna teh di dinya teh nyanggakeun sadaya-daya Gusti keur ngadoa di dinya teh. Abdi bisa salat ku Gusti diizinan. Abdi bisa ngalengkakeun sampean ka masjid kersa Gusti dalam teu dikersakeun ku Gusti abdi moal teu aya daya teu upaya. Tah. Mata kadoa. Di dinya beres salat. Ngan aya jalma ari ngadoa kedek ai salat. Percuma oge. Atuh setiap jalma salat pasti ngadoa. Teu setiap doa ka asup salat. Ngarti henteu cenah? Ngarti? Heeh. Kullu sukroin kacangun.
ngajendog heula mesin kacang cicing heula. Kulu sukroin kacangun. Ai saban-saban sukro make kacang. Walaisa kulu kacangin sukroan. Jeung henteu ai saban-saban kacang nyengcelek dina sukro. Rampeyek oge aya kacangan. Lain sukro. Martabak oge aya kacangan. Lain ibu oge aya kacang. Lain naon euceut daek disarokeun jeung martabak. Gitu. Martabak dibumbuan. Tah. Moal nyahoeun bulu lamun lain tukang nyabak. Gitu. Nah, saya eta mah geus marifat kana bulu saya eta mah. Geus hatam saya eta mah. Gitu. Muh pasehah teh mah. Teruskeun, Bo. Nu kadua Allah ridho ka urang kabehan, Pak, Bu. Selama urang kabehan wala tafarrik wala leungit wala tafarraku ulah sok papisah ulah sok pepecahan ulah sok parasea ulah naon cenah ulah naon ulah sok parasea ulah sok paparisah heuy ulah sok misah sorangan ulah sok pisah tina rombongan nah cek Allah dina Al-Qur'an eta alarm di mana nah sanu molor keur kieu masang alarm cek Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian pada tali agama Allah. Ulah sok pipisahan, ulah sok berpecah belah. Pak, Bu, selama urang kabehan berpegang teguh karena Al-Qur'an, inni qad taraktu fikum syai'aini. Sesungguhnya telah aku tinggalkan untuk kalian semua dua perkara. Naon saya ini didinya? Hiji kitab Allah, dua wasunnati. Al-Qur'an jeung sunnah, Al-Qur'an jeung hadis adalah media keur urang hiji. Media keur urang bersatu padu. Berjamaah sebab al-jama'atu rahmatun wal furqatu adzabun. Ngahijina urang teh boh dina ibadah, boh dina muamalah, boh dina sosial, maka eta matak ngadatangkeun rahmat. Tapi lamun urang pakia-kia, pahiri-hiri, sia-sia aing-aing maneh-maneh, maka eta ngaranna pepecah nu kitu teh. Kumaha eta teh? Mantak jadi sabab datangna bencana. Tuh. Nu bisa ngahijikeun iwalti Quran jeung hadis. Yuk ngahiji, siap ngahiji. Ayo. Oh cenah arek. Arek moal. Ayo. Kita bersatu ayo. Dan seirama ayo. Jaga persatuan. Oh mohon mangga. Daripada kiih di panggung, hiji korban. Mangga. Mohon. Bade kiih deui. Abah bade? Oke. Bo. Harum. Kade. Haji Among kade. Pek we kiih mangan pupeujeuh ulah molor. Aing masuk sieun eta ngondang lamun sare. Atuh rek ka aing sasalaman engke. Bo. Siap ngahiji siap. Makana
ulah sok benang ka kecoh, ulah benang ka provokasi, komo ka adu. Daek bapak diadukeun jeung domba. Zaman kuari Pak Bu, urang mudah terkontaminasi kuno kieu ya. Betul? Muka dibaca sakolebat langsung hate teh kaseuneuan, langsung hate teh terkontaminasi, terwarnai kepengaruhan. Kadang-kadang milu ngomen ngecebrek dirinya kos ahli na urang. Milu menghujat, milu ngahina, pepeje, teu apal pokok masalah, tidak tahu substansi masalah anu katingali ku urang, tong pipilueun. Ulah pipi, komo ibu berani menghujat para tokoh, para figur, cendekiawan, komo para ulama. Maaf, negara kita sesungguhnya tidak kekurangan orang pintar, tapi negara kita kekurangan orang-orang yang berakhlak. Ilmunya mereka ambil, tapi adabnya tidak dipakai. Tong jauh-jauh kebetkeun we taklim di dinya. Jalma nu teu syukuran kanu jadi guru, kanu mere ilmu, bakal dibere cocoba 3 perkara. Hiji, diangkat ilmu nu aya dina hate jeung letahna. Leungit teu puguh-puguh. 2, lisanna tumpul. Aya ilmu nama katalar keneh, inget keneh. Talaranana nama ilmu nama inget keneh. Boh dina hate, boh dina letah, tapi eueuh barokahan. Tumpul sehingga ngomongna teh teu bisa nyaangan batur. Bororoah nyaangan batur, nyaangan dulur jeung dirina ge eueuh teu bisa. Naudzu. Nu katilu bakal dibere hirup pakir atawa rupek kaluhur teu sirungan ka handap eueuh akaran. Hati-hati ceuk urang, ulah nepi ka ngahujat milu teu apal masalah pokokna mah. Hati-hati kade. Sebab dewasa ini bangsa kita sedang diterpa fitnah di sisi tigigir ti hareup ti tukang. Sok baheula mah dibenturnakeun teh jeung nu beda warna, ayeuna mah sawarna. Sawarna urang, sarumpun. Tapi urang ieu seolah-olah urang teh buih di lautan. Mayoritas memang, tapi kita begitu rapuh bagaikan buih di lautan. Kenapa? Itu karena hati kita terpaut tadi teh al-huznu fil umuril muta'alliqati bidunya. Urang sibuk hati teh meratapi nasib kita, kesenangan dunia kita, sehingga pohok karena kesenangan akhirat antukna. Tingkat kepedulian dan kasih sayang di antara umat geus menurun, sehingga walaupun kita sesama umat Rasul kadang-kadang silih cakar, silih tonjok, silih sikut. Padahal lamun urang sadar bahwa kita ini sesama umat Rasul, Rasul pertama kali dibangkitkan, apa yang dia khawatirkan? Ummati, ummati, ummati. Tapi nu dikhawatirkeun ku Rasul kalah silih tonjok, silih korwat, silih gorengkeun, rek make beungeut nu mana urang ke nya hareup ka Kanjeng Rasul. Kunaon cari cing? Lamun aya di antara urang, lamun aya di antara urang ngagogoreng dulurna sesama umat bari jeung neangan komara, neangan kauntungan, dolim sia. Iya aing ngarekan saya sebenarnya ya. Ada. Sok. Mata urang ulah jauh ti ulama, ulah jauh urusan ulama nyieun kagorengan pribadi individu na jeung Allah. Nu penting adab urang teu suul adab. Sebab cobaan terbesar bagi seorang murid adalah mengetahui aib guru. Urang neuleuh aib guru urang neuleuh aib ustad urang. Awas, jangan sampai merubah keadaan hatimu kepada gurumu. Cari cek. Tunduh kumaha Pak? Tunduh? Cangkel? Kesel?
ibu atuh boga rasaan meureun aing ge di dieu cangkeul sakeudeuh awan bo kade nyabunya nitip nyabunya paingan cek Rasul paingan atuh paingan tak edan deui pan aing heeh bae aing mah disebut edan ge asal urang dieu ngahiji bae aing mah disebut stres ge ku urang dieu asal urang dieu balik ti dieu ngahiji asal urang di hatena ngahiji beungkeut manahna ku cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paingan atuh paingan cek Kanjeng Nabi adibu auladakum ala salasi khisolin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Quran. Hei kewajiban urang salaku kolot nu kudu boga akhlak ka Kanjeng Nabi hiji ajarkan anak-anakmu untuk cinta kepada Nabi. Geus cukup hiji encan wa hubbi ahli baitihi saenggeus anak urang diajarkeun cinta ka Kanjeng Nabi ajarkeun anak-anak urang cinta ka ahlul baitna Kanjeng Nabi. Pasihan jalan Pak, pasihan jalan sok. Dua korban. Cinta ka Kanjeng Nabi, dua ka ahlul baitna Kanjeng Nabi. Tuh. Nu katilu cinta kana Al-Qur'an. Kade kabeh ge tidak diragukan cinta ka Kanjeng Nabi mah kabeh ge eueuh nu naon eueuh nu diragukeun kabeh ge cinta ka Kanjeng Nabi lamun ditanya cinta ka Nabi wow aing tara soal ge cinta aing mah nya teu diragukeun deui urang cinta ka Nabi mah tapi ka ahlul baitna Kanjeng Nabi ieu ai ka kolotna ku urang mah di Arab pitulungna ai ka anakna mika ngewa cing sok kakak ari ku urang dieu eta kakak dihormat diajenan dimuliakeun ari ka anak kakak jelema iji beh hewa ka anak kakak kira-kira kakak kolotna ridho tah moal engkau yang telah mencaci Habib mencaci ulama kemudian engkau mengharap syafaat Nabi erek make beungeut nu mana rek make hate nu mana rek make letah nu mana coba pujang Kanjeng Nabi urang ge urang nu teu dijamin surgana nu teuing kumaha nasibna anak urang dihina ku batur nyeuri hate ento tong wani-wani ngahina dzurriyyah Nabi betul laras nu katiluna kewajiban kolot sebagai pondasi untuk anak adalah wa qiraatul Quran ajarkeun anak supaya cinta karena Al-Quran sebab cek tadi oge moal sasar umat Nabi satungtung berpegang teguh karena Quran jeung hadis ieu mah zaman kiwari lulus be sekolah SD geus teu hayang ka madrasah lulus be SD naik ke SMP geus jarang ka madrasah jarang ka masjid ngaji kolotna atuh sarua geus gede ieu nyai mah geus meuh geura dia sakola gitu meh boga ijazah hirup teu boga ijazah mau bisa gawe teu gawe moal barang hakan teu barang hakan atuh moal bisa ngising heeh jadi hirup teh masih dikeun cocok podol we bo ibu kolot lamun teu ngajarkeun anak kumaha nasibna hukumna ya man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Qur'an illa kana kullu dambin ya'maluhul walad ala abihi saha jalma anu dianugrahan anakku Allah saha jalma anu dititipan anakku Allah tapi ku kolotna ku manehna teu diajarkeun Quran ku anakna ku kolotna teu dibiayaan supaya diajar Quran ku kolotna teu dijejehkeun teu dianterkeun supaya paham kana Quran maka eta anak bakal jadi wiwirang isukan di akhirat naha kullu dambin ala abihi setiap kesalahan nu dipigawe ku anak
setiap dosa nu dilakonan ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Sakali deui. Lamun urang kolot teu ngajarkeun Quran ka anak, ibu teu ngajarkeun Quran ka anak, maka dosa nu dipigawe ku anak teh bakal ditanggung ku kolot, terutama bapakna. Maka isukan bakal didatangan bapak ku dua jalma, hiji anak, dua pamajikan. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Hei jalma-jalma nu ariman, saknyana di antara pamajikan aranjeun jeung anak-anak aranjeun bakal aya nu jadi musuh-musuh anjeun. Di dunia mah jadi kakasih, di akhirat mah jadi musuh nu nyata. Eueuh ding-ding kelir, eueuh hampura saeutik oge, eueuh. Kumaha cek anak urang ka? Ya Rabbana khud lana haqqana min hadzal rajul. Gusti pangeran abdi, pangyokotkeun hak abdi ti ieu lalaki. Padahal eta teh bapakna di dunia. Eta teh bapakna di dunia, nu keur di dunia mah ngiriman manehna, nyakolakeun manehna, ngabajuan manehna, teuing ladang naon bae eta duit. Oh eta ceuk kadang-kadang salaki eueuh mau duit ka imah teuing ladang naon, teuing ladang naon. Betul. Komo lamun salaki eta ngurus keluarga anu heueuh loba bayareun. Teu mendak tanggal 5 gebeg deui. Bagian setor. Setiap manusia yang punya angsuran lieur unggal bulan keur mayar setoran. Anak tukang jajan indungna beuki dangdan, salakina edan lelempangan di jalan. Nginjem kami toha sarua teu boga, tungtungna maling kotok tatangga. Oh digebugan tuh. Di dunia bapak berang hese barang dahar tok peuting meuni hese sare melaan saha anak. Kakurangan bapak ukur hiji, teu ngenalkeun Allah ka anak. Ustad kami mah teu ngarti Quran ge boro-boro ngarti maca kitu bisa biayaan. Naon cenah Pak? Biayaan. Ieu mah ka sakola bebeakan. Ai kuliah segala digade-gadekeun mah cenah ge bayar semester. Gadekeun kok kolor bapak sia. Ai kunaon kana agama? Ai kunaon kana Allah supaya budak teh ngarti paham. Ye, lamun anak urang teu sieun ka Allah, geulis ku geulisna, kasep ku kasepna, nyeri hate karasa ku urang. Sok eueuh boga anak, geulis ku geulisna, panonna alus, irungna alus, biwirna alus, sagala alus. Tapi hanjakal omongana henteu alus, sanes kitu anjay. Nu si emak bari nyang hunjarnya heuh cenah. Heuy. Pek emutan ku sarerea, nyaah teu ka anak. Alah boro-boro ka narakakeun eta anak. Labuh we labuh di buruan pan urang eta susuhan nu kot di atuh heuh ece keur popoe kieu. Nula anak buru surut bung surut buurnya anak aing cek aja heuh kitu nya. Di dunia eta urang anak labuh urang nu kanya nyerian komo isukan di akhirat anak ti karebek tina neraka. Are kumaha coba? Hayo kumaha? Are kumaha? Heuy, are kumaha? Gerak eling. Hayo supaya anak urang teh teu naon, teu cilak. Kumaha cek anak urang? Ya Rabbana khud lana haqqana min hadzal rajul. Gusti pangeran abdi, cokot hak kami ti ieu lalaki. Gara-gara lalaki ieu kami teu sieun ka Allah. Gara-gara lalaki ieu kami teu daek salat. Gara-gara lalaki ieu kami teu wawuh jeung Rasul. Gara-gara lalaki ieu hate kami garing halodo eueuh elmuan. Sapan ari ilmu teh masdarul hayah. Sumber kehidupan,
syariatna sumber kahirupan cai, hakikatna ilmu. Jalma lamun boga ilmu boga sumber kahirupan, bisa amal soleh, bisa nyieun kahadean. Pun urang di dunia teu boga cai, boro-boro pepelakan, rek ombeh ge hese, rek mandi rek minum hese, betul. Butuh cai. Mun butuh kana cai, kudu leuwih butuh kana ilmu. Kartos henteu. Atuh geus aya kaharti mah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.